kudu bisa menerima weh kapapada kasasama ku jalan zakat, infak, kali sodako. Hadirin sedang jumlah. Ponnya itu deh, kanjeng Nabi adil bidang-bidang nganjirkan ajen buku. Para cuet kan hidup, para konteng kan konek, es tunik, upami nilas saklasna, mantan adil dina bidang hukum. Dina hiji waktos ajen anu berakhir, keadilan anu nyata dina bidang hukum dipayunan para sahabat. Mantena nandeskeun lamun teh mah patimah anak kuring nyalina bukti nyurti atar pibabadog jeung rampok maka bakal diteuteut leungeun eta putri kaula ku kaula sorana adil dina bidang kiwari urang sering ngarasakeun adil teh masih milik kene kelompok-kelompok tertentu teu acan karasakeun ku sadayana masyarakat bangsa jeung umat. Padahal sahur kanjengna saestuna ancur leburna umat-umat sate acan kurang sadaya kudu najerna ajen inajen keadilan adil kudu jiga kampak nawiro sabar kalau kudu seket kahanap seket lain jiga tapak tukang tani anu seket kahanap tapi mintul kaluhur. Mudah-mudahan bakal muncul pamimpin-pamimpin anu adil jeung urang doa ka Allah Subhanahu wa taala sadaya pamimpin anu adil di negeri sing diwuwuh dina lakuning lampahna disalametkeun dunya rauh akhiratna amin ya rabbal alamin. Perkara anu kadua sangkan nanjirna ieu negeri sangkan walagri ieu negeri anu kadua bi ilmil ulama elmuna para alim ulama sabab ilmu anu matak urang sadaya bisa ningali dinu poe tapi lamun bodoh bakal poek ngajar dimcah. Kanjeng Nabi ngagaduhan sifat pakona, hartina, knowledge, pinter luar biasa. Mantena kenging wahyu munggaran ti Allah, surah al-alaq, esina titah maca, milari ilmu pangawruh, ulah dugikeun ka urang bodoh, sama bodoh lir ibarat poek, anu moal mungkin bisa majukeun hiji nagara. Maka tarekah pemerintah dihot-hot dibagelan bikin kaitan khususnya di alam kiwari bajuang nganjirkan ajen pendidikan barudak wajib sakola di sakola disiapkan guru-guru anu berkualitas fasilitas-fasilitas sakola disiapkan ku pemerintah hayu urang rojong urang sadaya ulah ayah budak anu teu sakola ulah ayah lulusan sakola anu teu bisa kuliah ulah ayah budak anu kusum diajar tapi justru leungit kesempatan diajarna ku rupa-rupa pasualan aya anu megah teu dihelingan ku kolotna teu ditunjang ku lingkunganna aya anu sibuk itik kuring milari keur kahirupanna manehna guru bari jeung ripo dikeun ka eueuh waktu keur diajar bantu ku urang sadaya minimal upami aya jalmi anu putus sakola atanapi anu peryogi ilmu sakumaha pidawuh Kanjeng Nabi mangkana lahu ilmun palyata sodak bi ilmihi mun boga ilmu prak sodako ku ilmu ieu tajuk gede hiji tempat lain hungkul ibadah ritual nanging ibadah intelektual aya guru-guru ngaji aya guru-guru anu luhung urang manfaatkeun keur diajar ilmu boh ilmu agama atanapi ilmu dari gama sabab ilmu hiji dijina syarat keur majuna hiji bangsa. Eueuh bangsa maju tanpa najerna ilmu. Eueuh bangsa anu dijaya lamun bangsana dina kabodohan. Man arada dunya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilm wa man arada huma fa alaihi bil ilm. Saha jalma anu nyupri kabagjaan dunya ku ilmu. Saha jalma anu nyupri kabagjaan akhirat ku ilmu. Abang jalan dunia roh akhirat bakal kacangking ku ilmu. Hadirin sedang jumlah rahimahumullah. Perkara anu katilu sangka nanti walaupun saur Kanjeng Nabi bisa khawatir agnia kuberekana jalmi-jalmi anu beunteu. Sabab revolusi sosial anu ngabalukakeun bengkakna duduluran pecahna duduluran antawis urang jeung urang biasana dimimitian ku besi pejin nagara-nagara anu maju anu dijaya duitkeun ka ancur sabab besi pejinna teu wae
Rigen kasaur sek arjun jami. Dina hikmatul tasrih wa falsafah di antara fungsi zakat infak jeung sedekah teh tunggu jibul amna fil bilad bakal sepi paling tawa rampok lamun geus aya berehan jalma-jalma anu baleunan. Hadirin sekalian jumlah rahimakumullah, perkara anu kaopat anu teu bisa dimomoretkeun kurang sangkan nagri waladri bimu'atil fukara doakna jalmi-jalmi anu fakir. Hartina aya dua, fakir harta, fakir harti, fakir sosial masyarakat teboga naon-naon ngan hukum ngabogaan pakaian sapangandeng teu sibuk urusan dunia jalmi-jalmi anu sapertos kieu doa seukeut gampil diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang priyogi hamba-hamba Allah anu ngadoakeun ieu nagri sakan waruni sepi paling tawa rangkot nagara dijaya ku hamba-hamba Allah anu aya di nagara anu geus teu butuh nyupih dunya neangan kata ngaran di doa seukeut ku ngaloe ku ngawaktu ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Jalmi-jalmi antos muraqabah rakat diri jeung Gusti ngahiji masjid jeung dirina geus teu dibilah-bilah antara urusan urusan kadunyaanna geus sepi pamrih ikhlas dina ibadahna. Jalma-jalma anu sapertos kitu anu bisa nyiptakeun dina teuwelan. Harti anu kadua bidu'atul fuqara doa fakir teh jalma-jalma anu bok berat beunghar hartana luhur pangkat jeung jabatanna nangin fakir li robbi fakir ngerasa butuh ka Allah. Nabi Sulaiman alaihi salam berat beun nangin fakir butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Najan berat beun teu kahapan kata kasareng Allah. Justru kabeuntarna di apa butuh kana butuh dalam kan susah. Beuki seueur kautamaan di Allah. Beuki sering sujudna ka Allah. Beuki sering istighfarna ka Allah. Beuki hebat syukurna ka Allah. Najan berat beunghar fakirun di robbi fakirun Allah Subhanahu wa taala. Anjeun Nabi kabogaan kamu anu luar biasa nangih teu kahalangan ku ilmu teu kahalangan ku kabuhan sumujud ka Allah Subhanahu wa taala dikeun kabaraeun sampeana fakirun di robbi taros butuh ka Allah. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa ngawujudkeun opat perkara tadi. Ngawujudkeun pamimpin anu adil, ngawujudkeun ulama-ulama anu ngabogaan ilmu keur nyaanan bangsa Indonesia khususna di daerah urang. Ngabogaan jalma-jalma anu beunghar anu bisa mereng wae ka papada ka sasami, ngagantungan fakir di robbi lamun teu urang khawatir ancaman Allah bakal jadi bukti. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha wa fasaqu fiha fa haqqo 'alaiha al-qawlu wa damarnaha tadmira. Di mana Allah miharap hiji bangsa rusak binasa, Allah putus kaum mutrafin. Saha kaum mutrafin teh hiji pamimpin anu zalim, kadua jalma-jalma beunghar anu teu berehan ka papada ka sasama. Kitu nuhunkeun penafsiran Dr. Muhammad Sulaiman Al-Askari dina Zubdatul Tafsir min Fathil Qadir. Mudah-mudahan kalian ikhlas kurang dahar berkawasa. Dina ia tetapkan jumlah kita cukup. Kalian mana anu ikhlas? Mana anu ini? Kurang nyuruhkan ke Allah. Sangat kurang dipaparin iman anu kiat, Islam anu kiat, ilmu anu kiat, taat ke Allah anu istiqomah. Sangkan biasa bagja dunia akhirat untuk pribadi keluarga oge bangsa jeung negara. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه دا. فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم تسعدون في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya rabbal 'alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minkum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghy ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar.